Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu alaihi wasallam. Qala mu'allifil kutub Sayyid Muhammad al-Iskandari, qaumun tasbiqu anwaruhum adhkaruhum wa qaumun tasbiqu adhkaruhum anwaruhum wa qaumun tatasawi adhkaruhum wa anwaruhum wa qaumun la adraka wala la adhkara wala anwaruhum. Qaumun ari aya kaum tasbiku anu miheulaan naon anwaruhum pirang-pirang cahayana ieu kaum azkaruhum kana pirang-pirang zikirna ieu kaum. Wa qaumun yang aya sakaum deui mah tasbiku eta miheulaan ieu kaum naon azkaruhum zikirna ieu kaum anwaruhum kana pirang-pirang cahayana ieu kaum. Wa qaumun jeung ari asa kaum tatasawi eta sarua naon azkaruhum pirang-pirang zikirna ieu kaum anwaruhum jeung cahayana ieu kaum. Wa qaumun jeung ari sakaum la adra wa azkaru eta taya zikir wala anwaru jeung taya cahaya. Nauzubillahi min dzalik. Dakirun ari jalma anu zikir dakar anu zikir ya zakir liyastaniro supaya yen caang bihi ku sabab zikir non qalbu hatena si zakir pakana maka bukti ya dakiran eta jalma ahli zikir. Wa zakirun jeung ari jalma anu zikir istanaro anu narima caang naon qalbuhu hatena ya si dzakir bakana maka bukti jalma dzakiran eta ahli dzikir. Waladi jeung ari jalma istawat anu sarua naon azkaruhu pirang-pirang dzikirna ieu jalma wa anwaruhu jeung cahayana ieu jalma fa bi dzikrihi ta eta ku sabab dzikirna jalma yahtadi me narima hidayah ieu si dzakir. Wa binuri jeung ku cahayana ieu dzakir yuktada tahdi tuturkeun ieu si dzakir. Aya zikirnya zakir teh jalma nu zikir benten jalmi benten situasi kondisi tina rupi-rupi jalmi anu sok zikir ka Allah emut ka Allah baik secara lisan atanapi hate tanapi kalakuan tate rupi-rupi jalanna. Kahiji aya jalma anu qaumun tasbiqu anwaruhum azkaruhum. Aya hiji jalma kaum anu miheulaan nur cahayana tinimang zikirna. Hatena mah jembar terus taufik hidayahna turun nur cahayana aya dina hatena kakarawe zikir da kitu nembe zikir. Aya jalmi anu zikirna teh sapertoskeun kieu turun heula cahayana kana hate hatena caang ngemprai kakarawe zikir.
Ima para nabi, para wali gitu. Al-majdubin kita gitu. Jalma anu al-majdubun teh nya jalma anu dipaksa we ku Allah jadi jalma marifat. Tama langsung we dipasikeun kamaripatan nur cahayana teh blek sadayana brai caang. Tanpa latihan sepertikan jalma anu naon jalma anu tobat terus caang langsung tiasa dimana rupina seuna para wali Allah. Jadi nur heula cahayana kena hatena tos ngemprai kakara dikir kakara amal ye nu kahijina nya kayak kumaha aya kriteria-kriteriana. Maka di dia falamma wajahathum anwaru maka samadap ka ieu kaum anu kahiji teh ya pirang-pirang cahaya maka hasolat minhum al-adkaru maka hasil dikirna aya. Bila takalupin kalawan teu aya takallup teu aya pamaksa bal bisukulatin balik takalawan gampang wakipatin jeung enteng dikirna teh enteng we kitu. Contohna jalma anu dipasihan heula cinta ka Allah, cinta ka Allah dina hatena. Kakara tos cinta ka Allah dikir wiridan nya kan resep etamanya dadasan aku cinta ka Allah jadi dikirna teh resep nikmat salat teh nikmat ada keur aya dina cintana ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kayak aya di mana urangnya kayak di mana aya nu kahiji heula ayat golongan nu kadua wa qaumun tasbiqu azkaruhum anwaruhum jalma anu miheulaan dikirna kana cahaya dikir we wae la ilaha illallah la ilaha illallah terasa gitu nya tos sekian lama latihan dikir kakara nah turun tah cahaya cinta ka Allah nate peda dibiasakeun dikir peda dibiasakeun wirid peda dibiasakeun amal kakara we caang hatena teh mimitina mah seueur kabingung kasusah tuluy we dikir gitu kan nya seueur kararitu tah ayeuna teh seueur anu loba anu salanpres sumping we misalna teh kaajengan atana seueur sagala rupilah permasalahan dunia rupek hatena teh ceuk ajengan teh ieu wiridkeun ieu langsung we ngawiridkeun brai caang. Jadi naon heula dikir heula kakara cahayana hate caang hate tanggeus caang hate mah kitu mah getol ari ibadah nantinya tah gitu. Anu katilu mah aya bareng wa qaumun tatasawi aya hiji kaum anu sarua antara dikirna jeung cahayana barang diturunkeunnya keur dikir teh langsung brai cahaya ngemprai hatena teh kabingung kasusah leungit sama sekali. Jadi kabingung kasusah teh sabab hati anu poeknya eta teh. Sanes nanaon eta teh. Poek we hatena. Sieun aya kasieun kumaha tetuang teh poek hatena. Nyala mencaang hate mah moal aya kabingung kasusah. Ngan ieu nu paling anu kaopat anu naon anu paling parahna teu dikir teu aya cahaya kana hate
Naudzubillahi min. Maka jadi nu diantawis anu tilu eta ulah jadi nu kaopat nya. Nah ayeuna sebatan hiji-hijina nu kahiji mah tadi ge sebatkeun para nabi para wali langsung dipasihan berarti karang dikir kakara amal lagi sanes amal ecek-ecek da sabab timbulna tina kacinta ka Allah Subhanahu wa taala. Contoh sahabat mah nyaeta sahabat Bilal bin Rabah. Dipecutan Bilal, ditindihan ku batu. Tapi saur Bilal nyarioskeun kuring mah sono kitu teh. Naon sababna teu aya deui cenah kanikmatan anu karasa ku dirina kecuali dina waktos eta. Di waktos keur dipecutan keur imana kuat nya ditindihan ku batu nikmat karasana sabab dasarna cinta ka saha ka Allah nya. Nah komo lamun keur ibadahna beureung kitu. Nu kadua mah nya golongan meureun sapertoskeun urang birid unggal poe dikir tiap hari nya duha tiap hari tujuan teh aya tenang hate nya. Kadang-kadang mah tepin kena tenang nanti kadang-kadang mah henteu sabab naon dikirna urang mah beda. Kadang mah lambai anu dikir hate mah poho tiap dinten tiap ya latif ya latif ya latif ya latif misalnya teh kitu nya. Ya latifu kata jadi channel ya katipu ya katipu kan itu nanti ya latif misalnya hari tujuan hari maksud hari hati kamana meni wiridan orang itu la ilaha illallah hari hati mah ieu teh beres na teh beridnya la ilaha illallah teh lillah teh imam teh kan gitu kadang-kadang ya sibuk kan gini kadang-kadang gitu dina wiridan urang ya akhirnya jadi henteu kena hate eta teh nya mel lambe hukul gitu matak saur pangarasa saha ya pokona mah aya disebut kir-kir cenanya aya disebut hoho aya nu kirho aya nu hokir gitu. Aya kir-kir mah hate dikir, eta dikir. Ari anu kirho mah nya latah mah dikir tapi hatena poho. Aya nu hokir gitu, ari latah mah teu dikir tapi hatena mah dikir. Aya nu poho mah nya paroho we. Kitu nya tah. Mana eta? Ngan ari kanggo urang diajar sanajan can turun nurna hatena can karasa nikmatna paksakeun wiridan paksakeun duha paksakeun tahajud paksakeun eta kan wiridan eta sadaya. Jadi wiridan teh sanes sungguh babacaan kan pokoknya mah anu diwiridkeun namina wiridan eta. Salat duha dilanggengkeun di istiqomahkeun. Tadi sami wirid eta ngan bentukna salat. Sanes babacaan. Dibiasakeun dipaksakeun sanajan naon can karasa nikmatna. Keun we nikmat teu nama eta mah bagian saha? Dipasikeun ku Allah. Da salat ge kadang khusyuk kadang henteu seseueuna mah henteu. Ngan di mana-mana tos dipasihan khusyuk pasti khusyuk. Keun da salat urang mah lain neangan khusyuk. Tapi ngalaksanakeun parentah Allah. Ya tapi kada diusahakeun oge. Dipada dosakeun. Hoyong karasa nikmatna sabab tos turun cahayana kana hate urang.
Anapun ari can turun cahaya eta keimanan, kacinta ka Allah, berat we salat. Nya. Oge salah sawiosna can karasa nikmatna lamun can biasa. Terus biasa berjamaahan. Teu berjamaah asa kumaha teu pararubuh. Sabab eta teh dina hiji waktu aya karasa nikmatna eta teh. Tapi lamun teh urang kosok berjamaah kari-kari teu berjamaah asa biasa-biasa keneh kitu nya hate teh. Berarti eta teh urang teh can karasa nikmat dina berjamaah. Tuh. Aya kieu cenah. Aya saminya tadi, aya entos 4 golongan tadi. Aya dzakirun dzakara liyastanira bihi qalbuhu fakana dzakirun. Aya jalma anu zikir supaya ya makan supaya kade simbahasana. Aya jalma anu wiridan dikir supaya hayang caang hatena kan kitu nya. Berarti kan eta teh can eta nya. Acan caang hatena dah kana me hayang. Jalma anu zikir ieu sebatna teh zakiron, tukang dikir. Ali deui aya jalma anu dikir wiridan hayang caang hatena teh maka disebat tukang dikir. Karena tukang wiridan oge tina naon. Disebut tukang salat oge tina naon. Namanya tukang ieu teh. Aya deui jalma anu zikir tapi hatena teh caang. Tadi mah hayang caang ieu mah tos caang, teras dikir gitu. Maka nu kieu mah disebutna teh ahli dikir. Ahli dikir ku dikirna teh dikirna hatena teh tos caang. Ari nu kahiji mah can caang hatena teh terus we dikir hayang caang, hayang leungit kabingung kasusah, hayang tenang hate teh kan kitu teh eta caang-caang hate teh eta rupi-rupina mah. Maka ku dikirna teh eta teh tujuanna hayang caang. Teh maka nu kieu mah masih kene disebat tukang dikir. Sae ade ulah aduh cenah teungeunna ieu teh wiridan teh paksakeun teungeunna. Ya. Da hari ibadah mah lamun teu ditumpangkan ku nafsu bakal teh enak. Tapi lamun ditumpangkan ku nafsu pasti raos ibadah. Nya lamun urang ibadah nikmat eta teh kade kedah hati-hati sabab moal-moal ibadah eta teh ditumpangkan ku naon? Ku nafsu. Sok we naras pribados. Berat mana salat subuh jeung salat duha? Berat mana? Ya berat salat subuh. Kunaon salat duha rada enteng sabab didinya kancik nafsu hayang jembar rezeki. Salat tahajud sareng salat subuh berat mana? Angger salat subuh. Salat tahajud masuk babacaan oke bisa dipanjang-panjang sabihis. Andai panjang we para ranjang salat subuh kuliah jeung kulu rata-rata lamun teu berjamaah gitu teh nya berjamaah pada kumaha imam nya rata-rata nu pondok salat padu gitu salat duha jeung salat zuhur sok panjang mana surat anu dibaca dina salat zuhur sareng salat duha nya panjangkeun dina salat duha sabab di dinya mah aya tujuan nya tapi lumayan ngan kade kedah tingkat lamun urang khusuk dina salat duha kadang-kadang sok khusuk kana salat sunat eta teh daripada salat fardu sabab di dinya aya ngancik nafsu aya tujuan nya kadang-kadang kitu tuh duha mah dipanjang-panjang surat lagi terus sanes awan katanya ieu fardu kedah langkung diperhatoskeun. Sabab anu tadi ge anu kancikan ku nafsu mah
karasa nikmat salat. Ta aya ahli dikir aya tukang dikir duanana sae. Keun we hoream-hoream oge nya. Nu kahiji mah nu tadi jalma caang hatena tuluy zikir ta ieu mah dawuhan Allah diuningakeun nyaeta naon ku Allah diuningakeun ya Gusti Allah teh ngakhususkeun atanapi mapalinan rahmat ka jalma nu ditangtukeun ku Allah. Janten anu kahiji mah anu caang heula teh terus aya zikir tah ieu mah khusus ku karomahna kabageuranna Allah Subhanahu wa taala. Yahtassu bi rahmatihi may yasha. Itunya Allah nangtukeun ku rahmat Allah ka jalma-jalma anu dikersakeun ku Allah. Sedangkan anu kadua zikir heula tuluy we aya cahayana. Eta dawuh Allah walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jalma anu payah dina fina ngalaksanakeun parentah kami hayang karidaan kami maka lanahdiyannahum subulana. Kami bakal mere jalan ka ieu jalan. Ulama nu kaopat tadi nya dieuningakeun. Dikir taraf meunang cahaya rupak ieu tatos rupak ieu mah rupi-rupina sagalana bakal keuna ka ieu jalma. Kagorengan teh keuna lamun poek hatena nya poek hate mah ibadah ge berat pisan horoream pisan nya maca Quran hoream da teu katingali teh ya poek anu lagi keur poek hate. Ieu mana nu urang rupina ieu mana me rupina masing-masing kan benten-benten nya urang mah wayahna paksakeun da urang mah kelasna nu kadua dikir heula kakara lungsur cahayana bari dikir lagi sanes dikir anu sementawis ya dikirna sanes dikir nu pondok ninggal kamari geuningnya pas jarak ka Sodom 200.000 cenah urang mah bujeng-bujeng 200.000 ya dikir salat teh 33 kadang-kadang lamun teu mah nya teu we kitu kan ya ke da can istiqomahna cacak-cacak 33 eta nya subhanallah 33 nya yang wiridan anu komplit we kitu tah lamun teu diberjamaahkeun mah kadang-kadang nya doa langsung na doa kan kitu tah tak salah sabiosna hoyong urang sadayana ngiring kana kasampurnaan eta salah sabiosna berjamaah. Teu berjamaah mah berat pisan nya ibadahna. Itu matak sumping di masjid mah insyaallah tempat anu sae. Sampai di bumi yang di masjid. Gampil mana tak kana sunat. Kan di masjid mah aya sunat tahiyatul masjid kan. Aya sunat tadi sukrul wudu, aya sunat qabliyah. Kan orang teh osok di dinya mah di masjid mah gitu. Tapi lamun di bumi kadang-kadang gitu ya lamun can sadar. Komo lamun salat nanti 2:30 misalnya salat zuhur nanti langsung kenapa? Mungkin gitu laluasa di masjid. Ya sami intinya didorong keluarga sami dipiwaran ke masjid caroge gitu. Jadi sami nyandak kabarkahan kamu keluarga salah seriusnya gue selalu berguru gitu ya hari sehat teh kan hari yang sehat sadayananya aya amalia anu matak nyehatkeun
Balugikeun ka ari amaliyahna ditinggalkeun. Aya amaliyah matak nyehatkeun naon bae? Salah sawiosna nya amaliyah anu matak nyehatkeun teh salat qabla subuh. Bangsa Kiai Haji Soleh nya guru pribados di Manunjaya nyaris qabla subuh eta teh matak nyehatkeun baca hiji surat nu kahiji baca Alam Nashrah jeung Qul Ya. Alam Nashrah jeung Qul Ya dina rakaat nu kahiji teh nyehatkeun sakian ti disaksen ku para malaikat, bahkan nilaina langkung sae daripada dunia jeung saisina nyehatkeun. Dua naon cenah rakaat kedua nyata maca naon? Maca Alam Taro jeung Qul kan para ronoknya barari gitu. Biasa diamalkeun dua. Rakaat kahiji Alam Nasrah sareng Qul Ya. Rakaat kedua Alam Taro sareng Qul. Tema ternyata. Dua yang sehat amaliyahna maca Quran. Maca Quran nyehatkeun eta teh. Aya maca hungkul, aya maca jeung makna. Benten mun maca hungkul matak nyehatkeun kana badan, lamun maca jeung tafsir jeung maknana matak nyehatkeun lahir batin lah eta. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Saum nya terus jelasnya. Saum kan aya sehat, saum. Nya. Salah sayasna deui amalan-amalan nu nyehatkeun teh ibak sadacan subuh. Ibak sadacan subuh teh sehat teh komo lamun tos naon tos bobo isana teh jeung bojo gitu. Usahakeun ibak teh sadacan subuh ulah jam 7 nya. Jam 7 pada siang. Nah, tekan abang arah ka masjid kan kita sadacan subuh. Ayeuna bobo jeung bojo misal teh ibakna jam 7 ka masjid ayeuna, salatna subuh ayeuna. Oke, ngalengkah ka masjid sehat. Tuh lengkah ka masjid teh sehat eta teh. Tak lamun nu teu damang ka masjid ngirim pangaosan bisa seseurean. Ya. Tapi lamun murieur cicing di imah ya, keurieu teh loba masalah di rumahna teh aduh hasa hancurnya alam dunia teh. Namun gaduh penyakit sing ketol ka masjid insyaallah disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dikeun ka imah loba penyakit dikukut nyalira nya teu bisa seseurean. Itu amaliyah ternyata lamun ningali kadinya mah amaliyah agama teh anu dianjurkeun ku Allah sae bisa jang diri urang. Matak ningali cobanya ningali ahli Quran tukang maca Quran nini umurna 100 tahun carekas maca Quran sareha. Pas terbukti ieu mah sadayana Al-Qur'an mah jeung moal bohong manya teu percaya. Lalu dikeun ka aya istilah naon hari naon cenah naon hari gunung kudaki kitu nya hari masjid teu di ieu nya hari gunung anu ratusan meter gitu ditaekan hari masjid tetangga teu disumpingan padahal mah aya sehat dina naon urang sumping ka masjid. Salah sawiasna kitu nya. Jadi lamun orang miladan kesehatan ngalaksanakeun ajaran agama ge insyaallah sehat. Salian jabah sehat teh sanes badan yang unggul kan. Upami ngajalankeun ajaran agama mah tapi sehat teh jeung hate. Jeung hate. Penting mah lamun teh aya penyakit da asal tina hate sanes. Penyakit teh asal tina hate. Lamun hatena goreng maka loba penyakit teh
bakal marunculan ya, bakal marunculan. Di lamun hatena bersih insyaallah. Ya teu pati-pati teuing lah, teu pati seueur teuing lah gitu nya. Mudah-mudahan aya manfaat.